Bismillahirrahmanirrahim wa sunanuhu nya. Jeung ari pirang-pirang sunahna wudu. Aya al wudu'i tegasna wudu. Asyaratu asya'a eta aya 10 perkara. Wa fi ba'din nuskhi jeung eta tetep dina sawareh salinan matan atawa kitab ini teu panjang teuing. Wa fi ba'din nuskhi jeung eta tetep dina sawareh kitab. Wa fi ba'din nuskhil matani ari eta tetep dina sebagian salinan matan. Asyru khisolin ari lapad asyru khisolin. At-tasmiyatu tegasna kahiji maca bismillah. Awaluhu anu ari mimitina bismillah. Awalahu dina mimitina wudu. Awalahu dina mimitina wudu. Wa akluha jeung ari pangsaeutikna bismillah tasmiyah. Wa akluha jeung ari pangsaeutikna tasmiyah bismillahi eta lapad bismillahi. Wa akmaluha jeung ari pangsampurnana tasmiyah bismillahirrahmanirrahim eta lapad bismillahirrahmanirrahim. Fa in taroka maka lamun ninggalkeun si eman atasmiyata kana maca bismillah. Fa in taroka maka lamun ninggalkeun si jalma atawa si mutawaddi anu wudu atasmiyata kana maca bismillah awalahu dina mimitina wudu tah ngadatangkeun si jalma tah ngadatangkeun si jalma biha kana tasmiyah fi asnaihi dina tengah-tengahna wudu. Fi asnaihi dina tengah-tengahna wudu. Fa in farago maka lamun beres wudu. Fa in farago maka lamun beres si jalma minal wudu'i tina wudu. Lam yakti maka ulah ngadatangkeun si jalma biha kana tasmiyah. Lam yakti maka ulah ngadatangkeun si jalma biha kana tasmiyah. Jadi sunnah wudu itu menurut mazhab Syafi'i, sunnah wudu bismillah itu sunnah wudu anu mimiti. Bakat ku disunah-sunah kena sanajan urang teu bisa ngadatangkeun maca bismillah dina awal wudu maka boleh di tengah-tengah. Jadi ketika kita wudu sebelum naon, sebelum nyekal cai maka maca bismillah. Itu kan maca bismillah. Nah, kumalam urang teu maca bismillah ata fi asnaihi, maka boleh kita mendatangkan maca bismillah di tengah-tengah wudu. Contoh baru tos sumbah naon geus sumbah tangan poho urang teh. Poho belum baca bismillah, maka boleh membaca bismillah. Jadi dianjurkan pisan gitu. Bahkan bukan dalam wudu saja, dina sakabeh perkara kan naon? Dina sakabeh perkara ge disunahkeun dianjurkan maca bismillah. Kumaha? Naon teh? Hadis Nabi teh poho teh anu fawa angto teh mau gitu nak kullu amrin ribalin la yubda'u bil bismillah fawa akto. Jadi setiap perkara kullu amrin gitu, setiap perkara itu dianjurkan baca bismillah, apalagi kita ingin berkeadaan dalam beribadahnya itu wudu salah satu bentuk ibadah. Malah ada sebuah selain mazhab Syafi'i ada yang mewajibkan, wajib hukumna ngadatangkeun bismillah. Jadi di mazhab eta mah bismillahirrahmanirrahim wudu. Talafuz niat mah teu dibaca, hanya wajib maca bismillah. Tapi di mazhab Syafi'i itu tidak wajib, hanya termasuk sunnah. Tapi bakat kenapa buktinya kita disunahkan sunahkeun pisan membaca bismillah? Buktinya kalau kita tidak sempat atau lupa di awal wudu maka boleh menghadirkan bismillah di tengah-tengah wudu. Kumalamun geus beres, fa in farago minal wudu'i lam yati biha. Amun geus beres jeung naon? Geus beres wudu, geus ka masjid. Tadi poho bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Geus wuduna ge. Ya kan kullu amrin dibalin, amrin ayeuna kullu amrin dibalin sakur pagawean alus, wudu alus deh. Alus, maka bagus dibaca bismillah. Wa qaluha bismillah unggul, bismillahi gitu kan. Wudu kalau lamun alusna bismillahirrahmanirrahim akmaluha. Hiji tah maca bismillah. Wa ghuslul kafaini jeung nu kadua ngumbah dua telapak tangan. Ilal
kau'aini nepika dua pigelangan sampai pergelangan tangan. Qoblal madmadoti samemeh kekemu berkumur. Qoblal madmadoti samemeh kekemu wayag silu jeung ngumbah si jalma huma kana eta kau'ain. Wayag silu jeung ngumbah si jalma huma kana kau'ain salasan kana 3 kali. Intarod dada lamun mangmang si jalma fi tuhrihima dina sucina eta kafain. Intarod dada lamun mangmang si jalma fi tuhrihima dina sucina eta kafain. Jadi salah satu elatnya kenapa disunahkan ngumbah 2 telapak tangan bisi ayana najis, ya kan satu kali. Nah kalau misalnya mangmang fa intarod dada lamun urang mangmang ini berbeda. Lamun dina anggota wudu kan naon? Lamun dina anggota wudu kalau kita masih mangmang dina masalah tamamul anggotana, tamamul udwina, sampurna nangumbah anggota wudu, maka hitungan yang kedua ketiga itu masih dihitung satu. Contoh ngumbah tangan atau beungeut tawak suku karek sakali mangmang ye itu geus kakumbah kabeh encan. Maka menghadirkan cucian yang kedua itu masih dihitung satu. Berbeda dengan naon? Berbeda dengan pasunatan nu ieu. Pasunatan seperti ngumbah 2 telapak tangan ini bukan fardu wudu tapi sunnah. Maka kalau cucian yang pertama urang mangmang ragu-ragu akan kesuciannya, maka hadirkan kumbahan anu kedua. Tapi tetap itu dihitungnya yang kedua. Ngerti itu bedana? Ya, kalau ngumbah fardu, lamun ngumbah anu fardu, mangmang dinu kahiji hadirkan kanu kadua, maka yang kedua itu masih kehitung satu. Karena adanya hitungan satu dalam anggota wajib wudu itu dihitung satu ketika sempurna. Ketika yakin, sanajan yakin urang ieu kalau alatraan kabeh sakali ngumbah leungeun asli asa kakumbah 2 kali nepi ka 10 kali, maka walaupun kumbahan 10 kali ketika kita yakin itu sempurna maka baru dihitung 1. Berarti kita baru gugur kawajiban. Berarti ngahadirkeun anu ka-11, berarti hitungan sabaraha eta? Kedua itu sunnah. Yang ketiga baru itu sunnah. Jadi hitungan kedua dan ketiga itu dihadirkan setelah sempurna yakin urang sakabeh anggota kawalatraan. Apal walatra tuh? Naon bahasa Indonesia walatra? Ini sampurna we, disampurna yakin. Nah beda jeung ngumbah 2 telapak tangan. 2 telapak tangan. Awas bedana ya. Kalau wajib mangmang dinu kumbahan kahiji maka hadirkeun nu ka-2. Maka nu ka-2 hitungnya itu masih tetap satu. Kalau dina pasunatan ngumbah 2 telapak tangan. Kalau yang pertama, naon? Wa intarod dada ala tuhrihima. Kalau kita mangmang ragu-ragu dina suci na kumbahan nu kahiji, maka hadirkeun kumbahan nu kadua, hadirkeun kumbahan nu katilu, maka itu dihitung 1, 2 dan 3. Beda dengan anu wajib tadi kan gitu. Itu. Awas, ini di kita sunnah hukum sunnah ngumbah 2 telapak tangan salagi can aya mani. Naon mani teh? Penghalang. Naon salah satu penghalangnya ketika kita nganiatan 2 telapak tangan jadi sisi yuk. Kumaha carana memeh niatan jadi sisi yuk? Contoh aya air 2 kurang ti 2 ulah. Menang teu urang ngasupkeun dengan ka jero eta? Teu kenapa? Kurang 2 kula nanti jadi air maka urang kudu nganiatan ieu sebagai naon? Siuk. Tah urang hiji ngambil pasunatan ngambil supaya henteu jadi mustakmal kedua tangan dijieun naon? Dijieun siuk. Bagaimana tuh? Berarti kan pasunatan ngumbah kedua telapak tangan eta leungit. Kenapa? Karena posisinya kita enggak ada telapak. Aya tuh telapak tangan urang. Hakikatna. Oh, kapan orang niatannya sebagai naon? Sisiuk, berarti tidak ada 2 telapak tangan. Kadeta, wudu misalnya dina cai saha sisiuk. Aya teu 2 kula? Teu aya. Enggak boleh kita berwudu tanpa berniat ini jadi gayung. Maka kita niat jadi gayung, berarti otomatis kalau ini jadi gayung berarti 2 telapak tangan tidak ada. Kumaha carana? Kahiji niatan jadi gayung. Nah, urang mah hayang nyokot pasunatan ngumbah 2 tangan, maka kumbah ku leungeun nu ieu jadi sisiuk, nu ieu jadi naon? Telapak tangan. Atau sebaliknya ketika ngumbah yang kanan, nyuci yang kanan kita niatan ini jadi sisiuk, ngumbah nu kadeu jadi kumaha? Jadi 2 nana kalampahan, 2 nana kalakonan. Hiji niat tangan jadi gayung atau sisiuk, yang kedua ngumbah 2 telapak tangan. Ulah dengan niatan jadi telapak
Jadi gayung kenapa? Karena airnya bakal jadi musta'mal. Wudu wah ge weda. Cuma ngajat ge meunang cenah wudu dina teh siuknya meunang. Asal kudu niat naon? Siuk. Berarti siuk anggota wudu lain. Berarti walaupun naon? Walaupun orang ngasupkeun kana jero siuk, ini bukan jadi anggota wudu. Itu. Nah, tinggal wayak silu huma salasan intaroda ada Vitoria. Kalau kita mang ragu akan kesucian dari cucian yang pertama, maka hadirkanlah tiga kali sampai kita yakin tangan kita benar-benar suci. Qabla idkhuluhuma samemeh ngasupkeunana eta kafae ku kauain dua telapak tangan. Qabla idkhuluhuma samemeh ngasupkeunana dua telapak tangan al inaa kana wadah. Al mustakmila anu ngurung kade barisan baca ngurung anu mencakup al mustakmilu anu nyakup alamain kana cai dunal kullataini taya dunal kullataini anu kurang ti dua kulah sabaraha kamari dua kulah teh 60 cm persegi 60 cm persegi itu kan 60 itu 60 teh dua penggarisan gitu kan. Dua penggarisan. Berarti kalau cai anu aya dina naon? Dina bak anu sok dijual beli-beli toko itu lebih dari dua ulah. Fa ilam yagsil maka lamun teu ngumbah si jalma. Fa ilam yagsil maka lamun teu nyumbah si jalma huma kana eta kauain kuriha tah dimakruhkeun. Lahu pikeun si jalma naon nanti gomsuhuma neuleumkeunana kafaen fil inai dina wadah kuriha tah dimakruhkeun lahu pikeun si jalma naon gomsuhuma neuleumkeunana kauain fil inai dina wadah. Intayakona lamun intuyukina wa intuyukina jeung lamun diyakinkeun wa intuyukina jeung lamun diyakinkeun naon tohruhuma bersihna eta kauain lam yukroh tah teu dimakruhkeun lahu pikeun si jalma naon gomsuhuma neuleumkeunana eta kauain. Nah, jadi tata caranya gitu. Tata caranya ketika kita berwudu di air yang kurang dari 2 kulah, kari-kari eueuh naon? Eueuh sisiuk, maka teuleumkeun we leungeun ka mana? Kana cai tapi nganiatan jadi siuk. Lamun teu nganiatan jadi siuk, maka makruh bahkan bisa jadi musta'mal. Caranya bagaimana? Caranya cek tadi samemeh neuleumkeun leungeun kana naon? Kana cai ulah waka niat wudu. Ulah waka niat wudu. Dalam mun geus niat nawaitu wudu alirafil asgari padulai taala maka otomatis ini semua jadi anggota wudu. Contoh kieu, aya cai kurang 2 kulah. Kita belum niat wudu, ya catatan, belum niat wudu, ngasupkeun leungeun, ngasupkeun suku, ngasupkeun beungeut, musta'mal teh cai eta? Teu, karena kita belum masuk ke dalam ranah wudu. Kalau kita sudah niat, maka ngasupkeun anggota badan, anggota wudu kana jero cai, itu cai geus teu bisa dipake wudu. Kenapa? Musta'mal caina eta. Nah, kalau misalnya kita mau ngabersihkeun naon? Contoh najis mah henteu. Oh, najis beda deui. Sanajan can asup wudu, contoh dina ieu aya tai hayam, ngasupkeun kana eta, memang henteu jadi henteu jadi naon? Henteu jadi musta'mal, tapi jadi naon? Najis. Anggar muta najis kita bisa dipakai wudu. Jadi samemeh niat wudu, contoh dina ieu tai hayam, ieu tai gajah, ieu tai embe. Kabeh tai bukan nama. Tapi hayang mahi siuk misalnya, maka kumbah heula sebelum kita niat. Asupkeun leungeun. Ieu leungeun ieu bersih, oh najis. Nu aya najis di belah dieu kiri. Nu aya najis, ieu aya najis. Kira-kira kumaha caranya? Sucikeun heula najisnya sebelum kita niat berwudu. Set, bersihan. Suci tah, bersihan, suci tah, bersihan
Nyesa setengah sisiuk, mah itu setengah sisiuk. Mahi bisa-bisa wae. Nu penting mana naon? Tidak harus bahasa itu harus bahasa kuyup henteu. Cek mereka naon? Leungeun mah bisa diganti ku lap, bisa kan? Diganti ku lap. Ya intinya apa? Intinya walaupun air sedikit, saeutik we, yang penting. Nah, jadi mustakmalnya air wudu itu kalau pindah dari anggota ke anggota itu mustakmal. Contoh kemari, ngusap beungeut. Ternyata pas keur ngusap beungeut, ketika kita kieu, cai ngecelak ka mana? Ka tangan. Nah, ini air hukumnya mustakmal bagi tangan. Awas, perhatikan ya, perhatikan. Ketika walaupun kita berwudu di air yang banyak, awas wudu itu leungeun kudu dihareup atau di samping atau bagaimanapun caranya agar air yang netes dari muka jangan kembali ke tangan. Nah, kalau kembali ke tangan, maka ini air yang di tangan jadi mustakmal. Tapi mustakmal bagi anggota selanjutnya. Nyata tak? Ngan, jadi lamun sakali, ngecelak ka dieu, 2 kali, eta mah lain mustakmal. Sabab masih saanggota. Dihitung mustakmal kalau kumbahan nuka 2. Lamun saanggota dihitung mustakmal, atuh cai mustakmal kabeh. Ayeuna cai ngocor teu? Ngumbah kana beungeut. Atuh meureun ka dieu mustakmal kabeh. Kardi teu? Ya, contoh ngusap tangan. Kalau mustakmal dihitungnya satu anggota, berarti tidak ada orang yang bisa berwudu. Kenapa? Karena semua air itu mustakmal. Ngumbah ka dieu. Ieu kan ngocor ka handap, ti luhur ka handap. Berarti lamun dihitung mustakmal, cai nu kurut ngumbah ieu, berarti kesini jadi mustakmal. Ira anggeusna wudu gitu. Ya, dihitung mustakmal itu di anggota selanjutnya. Air yang netes di muka, maka mustakmal bagi tangan. Air yang netes dari tangan ke air yang mau kita pakai wudu itu jadi mustakmal di kepala. Air yang netes di kepala itu jadi mustakmal di kaki. Kalau masih seanggota itu tidak mustakmal. Gitu. Jadi qabla idkhuluhuma al-ina'a sama meh ngasupkeun leungeun ka naon? Kana wadah. Ini kan mas keur naon? Keur ngajelaskeun dunal kullata ini. Maka bersihkan najis sebelum kita masuk ke dalam wudu. Sama meh niat bersihkanlah najisna karena kita mulai berwudu. Nah, setelah najisnya hilang baru kita niat naon? Hiji niat jadi sisiuk, kedua niat ngabersihkeun naon? Kau ain 2 telapak tangan. Maka kabawa kabeh gitu. Mana biar deh? Nih, kamu seberapa? 5. Oh iya. Wal madmadatu jeung katilu, madmadoh kekemu, kumur-kumur. Ba'da guslil kafaini sabada ngumbah 2 tapak tangan. Wayah sulu jeung hasil naon aslu sunnati, pokokna sunnah. Wayah sulu jeung hasil naon aslu sunnati, pokokna sunnah fiha dina madmadoh bi idkhalil ma'i ku ngasupkeun cai sulasi majid warna kahiji bab ka hiji adkhala yud khilu fil fammi dina cangkem. Fil fammi dina cangkem. Sawaun adaro sarua wae nguwirkeun si jalma. Sawaun adaro sarua wae nguwirkeun si jalma. Hu kana eta maun. Sawaun adaro sarua wae nguwirkeun si jalma hu kana eta maun fihi dina famun. Wa majjuhu jeung ngutahkeun maun amla atawa henteu. Fa in aroda maka lamun ngamaksud si jalma al akmala kana sampurna. Fa in aroda maka lamun ngamaksud si jalma al akmala kana sampurna. Fa in aroda maka lamun ngamaksud jalma al akmala kana sampurna majjuhu eta mutah
eta ngutahkeun si jalma. Oke maksudna. Jadi madmadoh itu disunahkan setelah setelah naon? Membersihkan dua telapak tangan. Berarti sampai asup karena fardu wudu. Sampai asup karena anggota wudu. Maka kekemu. Eta mah rek dikuwirkeun. Dikieu. Gitu. Mulo jadi hidung. Atau jadi loba sangu misalnya kan. Atau henteu amla atau henteu maka sunah kabeh. Rek dikekemukeun in aroda almaa rek nguwirkeun cai fil fammi dina cangkem at amla atau henteu maka tetap hukumna sunnah. Hiji gambaran. Kedua, rek diteleg atau henteu. Itu nah, tapi fa in aroda al akmala maka lamun urang hayang sampurna eta tong diteleg. Tapi diutahkeun. Jadi semburkeun deui gitu. Jadi ada dua gambaran kekemu. Satu, berkumur dengan cara dikuwirkeun amla atau henteu kieu wungkul. Kalau gitu kan ya, heup kitu unggul, sunah tetap. Ngan namun hayang leuwih sampurna kudu dikuwirkeun supaya naon? Ngaleungitkeun jogging-jogging nu aya di jero. Pelengit supaya ente keur dahar, aya rendang ieu. Keur salat ya Allahu Akbar. Rendang. Meleg kan bisa gitu kan? Nah, makanya naon? Dikuwir-kuwirkeun. Eta gambaran pertama. Gambaran kedua, rek diutahkeun atau diteleg. Itu sama saja, tidak menghilangkan hukum sunnah. Tapi fa in aroda al akmala lamun anjeun ngamaksud kana kasampurnaan maka naon? Maka mejahu maka utahkeun eta cai itu lebih sempurna. Engko penyakit. Jadi gong diteleg gitu kan. Wal istinsaku jeung kaopat nyingreup cai. Nyedot cai. Wal istinsaku jeung kaopat nyingreup cai ba'dal madmadoti sabada kekemu. Ba'dal madmadoti sabada kekemu. Nyingreup saya bal. Nyingreup kana irung. Tapi tong kitu. Nyeri atuh itu mah. Wa yahsulu jeung hasilan aslu sunnati pokokna sunnah fihi dina eta istinsak. Wa yahsulu jeung hasil naon aslu sunnati pokokna sunnah fihi dina istinsak. Bidkhalil ma'i ku ngasupkeunana cai fil anfi dina irung. Bidkhalil ma'i ku ngasupkeunana cai bil anfi dina irung. Sawaun zadaba sarwa wae naon nyerupkeun kitu tah. Nyerupkeun si jalma hu kana eta maun binapsihi ku dirina si jalma. Binapsihi ku dirina si jalma ila khiyasiyamiha netepan kana liang irungna si jalma. Ila khiyasiyamiha netepan kana liang irungna si jalma. Watasaru atawa watasaru jeung nying seringkeun si jalma hu kana maun amla atawa henteu. Fa in aroda maka lamun ngamaksud si jalma al akmala kana sampurna. Fa in aroda maka lamun ngamaksud si jalma al akmala kana sampurna sahruhu nasruhu eta nying sringkeunna si jalma hu kana maun. Nasarru tah nying sringkeun si jalma hu kana maun. Wal jam'u jeung ari ngahijikeun. Wal jam'u jeung ari ngahijikeun bainal madmadoti antara kekemu wal istinsaki jeung nyingreup cai. Bainal madmadoti antara tukemu wal istinsaki jeung nyingreup cai bisa lasin kalawan 3 kali. Gorofa nyandingkeun ngahijikeun maksudna mah tadi ya tamahmado kana kekemu
Min kullin tina saban-saban sahiji minha tina mahmadoh atau salasa. Min kullin tina saban-saban sahiji minha tina salas. Yastansiku eta nyingrep cai si jalma. Istinsak yastansiku eta nyingrep si jalma abdolu eta leuwih utama. Minal pasli dibanding misahkeun bainahuma antara mahmadoh jeung istinsak. Jadi nyingrep cai eta aya sarua jika tadi aya gambaran naon? Rek dihitukeun wungkul kuramo boleh atau disingrepkeun terus dising-siringkeun boleh. Maka nu leuwih abdol dising-siringkeun milehona keluar. Mikir salat henteu nongtot leho. Itu dibersihkan si leho teh gitu. Nah, terus bagaimana gambarannya kalau dihijikan antara mahbaldoh dan istinsak itu lebih abdol. Jadi kekemu terus dinyakikan, masukin cai karena cangkem up langsung di nah gitu bareng ya, bareng. Jadi terus dising-siringkeun bari miceun cai itu lebih sempurna. Maka kumaha wae gambaranna maka itu naon? Yahsulu aslus sunnati. Maka hasil pokokna sunnah ku cara dikumaha wae. Ngan mun hayang lebih abdol kahiji dising-siringkeun cai anu aya dina naon? Irung. Ulah di kieu. Wah, juga digurah teh gini. Wah, itu kalau leho wungkul ke. Atawa naon tadi dising-siringkeun atawa naon dihijikeun antara mahmadoh jeung istinsak itu lebih abdol. Wa masul jami'i ro'si jeung kalimat ngusap sakabeh hulu. Wa fi ba'di nuskil matani jeung eta tetep dina sawareh salinan matan. Wal isti'abur ro'si lapat isti'abur ro'si. Bil mashi ku ngusap. Mashaba adir ro'si imma mashuba adir ro'si anapon ari ngusap sawareh hulu fawajibun eta wajib. Imma amma mashuba adir ro'si anapun ngusap sawareh hulu fawajibun maka eta wajib kama seperti perkara sabako anu geus kaliwat emak eta mah wajib. Jadi ngusap naon ngusap sebagian dari kepala itu hukumnya wajib karena termasuk fardu wudu. Tapi lamun ngawalatraan ngumbah di gambaran kamari kieu set terus digitukeun tah itu sunnah inda madhabu syafi'i. Tapi madhab yang lain itu mengatakan wajib. Kemarin sabaraha gambaran 3 gambaran. Imam Syafi'i itu beranggapan yang penting ada sebagian yang kumbah cek Imam Syafi'i. Cek pendapat lain minimal sanaon telapak tangan jadi kieu atau kieu minimal. Kalau menurut mazhab yang lain, kalau masalah mazhab Imam Maliki itu wajib semuanya diusap gitu. Tapi ingda mazhab Syafi'i ngusap sakabehna itu sunnah. Jadi rek ngamalkeun kita naon? Rek ngamalkeun lebih kehati-hatian. Jadi lamun ceunah sunnah berarti urang kabawa karena pas sunatan Imam Syafi'i. Lamun ceunah wajib urang kabawa kewajiban ti saha? Imam anu sejen. Walau lam yurid maka lamun teu ngamaksud si jalma arodayu ridu. Lamun teu ngamaksud si jalma naza'ama kana nyebutna perkara. Naz'ama kana nyebutna perkara ala ro'sihi kana huluna si jalma. Min amamatin tina sorban. Min amamatin tina sorban. Wa nahwiha jeung sabangsaning sorban. Kamala tah nyampurnakeun siman bil mashi kana ngusap alaiha kana eta
amamah. Jadi kieu lamun hayang ngalapas sunatan kopeah ge bisa. Halus ya. Tiung bisa. Gitu kan? Kenapa? Jadi kieu mazhab yang lain, muntasalah Imam Malik itu beranggapan bahwa semuanya wajib ka usap lain kumbah mun imam masuk. Wajib ka usap. Cenah kumaha lamun pakai sorban? Lamun pakai sorban ge wajib tetap karena ada zaman pernah Nabi berwudu dia tidak melepas imamah, tidak melepas awas, sorban teh lain ieu, awas, lain sorban. Gimana ngaranna? Sorban itu bukan bentuknya tapi cara pemakaian. Amamah itu adalah yang dipakai di kepala. Kalau ini namanya rinso. Rida. Jadi kalau contoh rek bentukna sorban. Jadi ini bukan sorban namanya, ini lawon. Kalau dipakai di kepala namanya amamah, kalau dipakai di pundak namanya rida. Itu namanya rida. Jadi kalau dipakai di sini namanya rida, kalau dipakai kepala namanya imamah. Rasul pernah dia berwudu pakai imamah. Dan Rasul, nah ini yang diambil oleh mazhab Syafi'i bahwasanya Nabi tidak melepas amamahnya, tidak melepas sorbannya. Berarti inilah yang diambil istinbat hukum ke Imam Syafi'i, boleh nangusap sebagian dari kepala. Tapi cek Imam Maliki lain gitu. Walaupun Nabi make imamah, tetap Nabi ngusap sakabehna dengan cara apa? Ngusap sorban. Digitukeun. Jadi cek mazhab Maliki mah wajib ieu ngusap sorban teh. Ngusap kepala atau ngusap sorban. Tapi kalau menurut mazhab Syafi'i, ngusap sorban, ngusap atau wanahwiha atau sabang saning sorban kopeah itu sunnah. Jadi walaupun urang mah hayang ngalapas sunatan diusap kabeh gitu kan, tapi embung lepas kopeah. Maka kopeahna diusap. Gitu toh. Set dikumbah. Bae basuh ge. Moal pati basuh ieu gitu. Mun kopeah jangkung itu mah hese euy. Tiung. Atau awewe kan mulai awewe nu make tiung jangkung ieu iwal ti si Sahroni ngeunya. Kan make aya naon? Jambul katulistiwa gitu kan. Make tiung kan anu kitu nya awewe nya. Awas eta takut karena naon? Aya hadis Rasul yang menyebutkan ciri akhir zaman itu ketika perempuan pakai kerudung aya jambulan. Disebut nanti jika punduk unta cek Rasul. Kade tanya. Ya kan nembongkeun bahwa aya buuk lamun kitu mah. Kan lamun make tiung lembung mah kan tidak menunjukkan ada rambut. Lamun ieu mah tiung ongko jambul ongko gitu tah. Onde ka dieu. Nu pikeun si buuk teh maka sarwajeng naon? Di tiungna sarwajeng nembongkeun aya buuk lamun kitu mah. Nah, kalau perempuan dia mau berwudu, dia kan lamun anu wajib nama cukup ngasupkeun naon? Awet teh embung ngalepas tiung ketika wudu, boleh. Asal set kumbah sampurna teh beungeut. Pas bagian masuba di roksi itu cukup ngasupkeun naon? Ka dieu tah atau ka dieu hade kan? Hayang ngalapas sunatan, kieu set. Kana tiung. Teu naon eta sunah. Bae basa ge da dikumbah ke basa ieu gitu. Si hayang ngalap sunah gitu. Wa masul ba'a jami'il udunaini jeung kagenap ngusap sakabeh ceuli. Awas lain ngumbah, ngusap. Ceuli ge lain dongkiu. Buak, sayun kocok kieu. Ulah teh ge we, cat. Saeutik we. Gitu. Kamu keur ngirit mah gitu, cai kurang ti 2 kulah tong loba teuing. Jeung wudu awas, ketika wudu itu kita tidak ada rumusnya yang dihitung satu itu sasisiuk. Awas. Urang mah sok kitu nya. Sok ngusap sok naon? Sok ngumbah beungeut teh sasisiuk dihitung sabaraha? Hiji. Henteu kudu kitu, sasisiuk dihitung 3 bisa. Sasisiuk set yakin sampurna kareka banjurang. Sesakeun 2 kali, 3 kali. Jadi tidak serta-merta satu gayung dihitung satu bahan. Sasisiuk bisa dihitung 3 bahan. Leuwih ngirit. Itu. Leuwih ngirit. Nah, ngusap sakabeh ceuli. Oh, kita kan kieu. Kan gambarannya apa? Gambarannya dihijikeun. Al-jam'u bainal ra'sin wal udunain. Gitu kan? Set. Gitu kan? Langsung ka dieu. Tak kieu ieu aya praktekna. Tah kieu. Ieu ketika ngusap set ka dieu. Nah, ieu posisi di dieu. Tak kieu posisina. Jiga nu lieur. Jadi kita. Posisina kieu. Ngusapkeun cai, set. Tah ieu ka dieu tempelkeun. Ieu kitukeun. Kahandapkeun set. Ulah dilepas. Set. Ka dieu.
langsung kieu tah posisinya langsung begini set terus kieu. Ah itu sunatan dihijikan antara naon antara ngusap rambut jeung ceuli gitu. Itu lebih sempurna dalam berwudu kan sok aya daki teh di dieu nya ya kurang sok aya daki di dieu tuh da aya heuh lain daki teh sabun itu. Nah itu kan kalau wudu seperti itu kan bersih set gitu. Jadi kieu jadi mimmitna ya ini kan udah gak sampurna wudunya. Oh selain ngumbahnya awas bahasana lain ngumbah berarti lamun ngumbah mah lain make cai loba. Ada ngusap makan make cai saeutik cukup tempelkeun naon leungeun kana cai set langsung begini set kieu hat langsung puter ini ke sini ini ke sini ini ke sini itu kesempurnaan ceuk madzhab Syafi'i kan da urang ngaji madzhab Syafi'i itu sunnah. Orang kadang-kadang ngumbah anu remen terjadi mah urang tapi da sunnah ieu ngumbah ceuli bari ngumbah suku masuk kitu nya ngumbah ieu ceuli can beres terus ngumbah suku gitu kan sok anu gitu itu naon eta mah sunnah ieu nu teu meunang naon yang tidak boleh itu ngabarengkeun dua pardu wudu itu yang enggak boleh ayeuna ceuli pardu dulu lain berarti meunang ngabarengkeun sunnah jeung pardu yang tidak boleh itu ngabarengkeun pardu contoh kemari ada orang wudu satu orang diwuduan ku opat jalma dibarengkeun antara muka tangan kaki dan kepala maka yang dihitung cuman satu yaitu muka atau gambaran kemarin naon seperti jalma asup ka jero balong niat wudu maka yang nuka kumbah angger naon ungkul muka ungkul seperti itu. Jadi tidak boleh lamun ngabarengkeun dua anggota wudu maka yang dihitung cuman satu yang mana yang awal gitu kan awal dihitung. Lamun ngabarengkeun anggota wudu jeung naon jeung sunnah itu boleh bahkan sunnah ada yang sunnah contoh tadi seperti naon ngusap sebagian kepala wajib deh wajib. Kalau dihijikeun jeung ceuli afdol. Nah gitu kan berarti naon mafhumna sunnah boleh hukumnya ngahijikeun pardu jeung sunnah yang tidak boleh ngahijikeun dua pardu. Dohiruhuma tegesna luarna eta ceuli wa batinuhuma jeung jerona eta ceuli. Maksudnya jero teh lain jero adieu yang mana make corong adieu kan ceuli lain. Jerona iya luarna tah ieu tukangna ceuli luar. Dohirul udunain teh ieu. Batinul udunain ieu tah eta. Kitu. Set kabeh ka umbah. Ka usap. Ulah dibumbah, diusap. Bimain ku cai jadi din anu anyar. Oh, bimain ku cai jadi nu anyar maksudna naon? Maksudna tong dihijikeun. Antara naon? Antara ngusap hiji anggota jeung anggota nu dengan air yang sama. Gitu. Itu sunahna. Aya ghairi balalin. Tegasna henteu na ngabaseuhan, aya ghairi bilalir roksi. Tegasna henteu ngabaseuhan hulu. Tegasna henteu ngabaseuhan hulu. Nah, itu gambaran kedua. Gambaran kedua bisa misahkeun antara ngusap sebagian dari kepala dengan ngusap ceuli. Bisa dipisahkeun dengan cai yang beda gitu. Ini ngusap cai set ka dieu. Geus tah beres naon? Rambut. Nah, untuk yang ceuli cai nu beda. Itu boleh. Tapi lebih abdul kamari naon? Lebih abdulna dihijikeun. Wa sunnatu jeung ari sunnatna fi kaifiyati masihima fi kaifiyati masihima eta nu urang mah jim kade mun anu jim eta jim atawa ha eta ha oh nu urang leuwih ting mayar berarti ieu aya ieu urang mah jim ieu kade bisa anu jim fi kaifiyati masihima dina tata cara ngusapna udunain eta ayadkhula yen ngasupkeun si jalma masbahatihi kana curugna si jalma masbahatihi kana curugna si jalma fi somahihi dina liang ceulina si jalma wayudabbiru jeung nguirkeun muterkeun si jalma
jeung muterkeun si jalma huma kana dua curug. Kalau curug ieu awas humana ulah kana ceuli. Kemana nguirkeun ceuli deui, ceuli dikitu-kitu nguir. Awas muter masalah sarua eta domirna naon? Tasnya goib. Tuduh kana dua, ceuli dua, curug dua. Makana ulah salah rujuk. Awas rujukna kana ceuli. Ka batur maneh meraktekeun di imah. Oh, ieu humana kana dua ceuli berarti sunah nguirkeun dua ceuli. Atuh kudu jungkir balik urang gituan. Nguirkeun ceuli. Nguirkeun dua naon? Kieu kan tadi. Sia. Naon kahiji asupkeun. Curug kana naon? Liang. Ceuli. Maka kuirkeun dua curug lain dua ceuli. Awas. Orang kira mah tuh kieu. Nah, gitu. Itu sunahna. Alal mu'adifi kana lalangit kana lepat lepit ceuli. Lepat lepit anu ieu, lepat lepit. Wayamuru jeung ngaliwatkeun si jalma wayamuru jeung ngaliwatkeun si jalma ibhamaihi kana dua jempolna si jalma. Jeung ngaliwatkeun si jalma ibhaimi kana dua jempol, ngaliwatkeun set. Tah gitu. Set, ieu kan? Gitu. Terus ngaliwatkeun dua jempol ala adhorid udunain. Tah gitu ngaliwatkeun set. Ala duhurihima tuh. Karena luarna eta udunain. Sumayul soku tuluy ngantelkeun si jalma. Kafaihi kana dua dampal si jalma. Wahuma jeung ari eta kafaeh mablulatani eta anu baseuh duanana. Bil udzunaini kana dua ceuli. Intidoron barina ngadohirkeun. Nah gitu tadi. Baseukeun dua telapak tangan terus diusapkeun. Itu tacarana tadi kieu lah. Simpel nama kieu tah. Nguirkeun, ngaliwatkeun gitu kan. I kuncina dua. Jempol jeung naon? Jempol jeung curug dua. Prabowo Sandi. Kieu tah. Nah gitu. Ngaluarna. Kan. Jadi gitu pasunatan. Tong dengar priweuh eta mah bacaan unggul nu riweuh mah da praktekna mah kitu unggul gampang. Jeung mun ngaji kade tadi disalah rujuk. Da mun ngaji salah rujuk geus bahaya. Ngaji di bapak-bapak ari salah satu rukun wudu teh nyaeta ngusap sirah saeutik. Ari ku akak ge didengeng ngusap sirah leutik. Atuh wudu teh ngusap hulu kanjut. Kalau ngusap sirah saeutik lain ngusap sirah leutik. Batal deh atuh gitu. Wa takhlilu lihyati wallahu a'lam. Habifana